Medsos. Diingatkan gue ke akun dia tanya, ulah sombong dia. Jadi jelema tah. Ih, aing mengikuti karena dia jadi tah dia mengikuti aing. Geus 7 bulan aing ngikut-ngikuti dia tadi di acan aing nutur-nutur we, ngintil-ngintil gitu aing mengikuti karena dia, tapi dia teu ngikuti balik kan aing. Berteman jeung aing. Ada dia ogah babaturan jeung aing dia, ogah berteman tadi dia jeung aing. Lamun kitu mah dia ogah berteman jeung aing dia, geus dia ka dia, datang dia. Datang dia nya, ditungguan ku aing dia, urang gelut sekalian. Ih, lebih-lebih nah dia. Pan aing dititah dia hadir karena akun dia. Ah, cek dia teh, di like, di share cek dia teh kan gitu. Aing nurutan karena dia. Ari dia mah eueuh oke lah cek dia cenah aing teh lewat karena berada dia karena akun aing akun bogel. Narima. Tapi lamun mengikuti piraku eueuh talewat karena akun dia aing mengikuti kadinya. Ih, aing ge nyaho anu mengikuti teh aya lewat kada jerelet mengikuti. Aing teu diikuti balik. Dia oga berteman jeung aing. Datang geus ka dieu, ditungguan ku aing ye. Gelut dia ka dieu bari mah kopi dia nya. Rokok. Jadi emang eta aya meureun saeutik mah kana aing.